Poe ieu asa teu panggih jeung si Omen tinggal panggih tadi. Henteu euy. Teuing ka mana si Omennya? Tadi mah aya dagang euy. Oh ya. Heeh. Di dieu mah asa tiris-tiris teuing hawa teh nya. Oh, udah di dia mah ngaranain pucuk ibun. Di pucuk di dia mah, wah, ya mun peuting ngomong tah janari. Hup. Asa aku na. Asa ini yang modal euy. Wah, loba Milu teuing ka WC. Aya aya cayan. Puguh eueuh cai, cai pan teh hese di dia mah parebut aing mah. Parebut eta kamari ge geus ngocorkeun da aya nu mapetan si aing. Ah, ucangan kopi. Lah, loba carita ieu, nya beuteung ka mana urang hayang modal. Oh, aya tampian mah aya di ditu. Bener aya. Di balong si Jejen aya. Heeh. Heeh. Modal euy. Aduh. Oh, wayu wayu bisi kana celana. Sara hidup di kampung eueuh cai teh kieu ieu. Anjing coba ya hayang modal anjing tampiana. Ih, ieu mah eueuh caian anjing. Modal di Moskow ombeh di New York ieu mah aing ieu mah carana euy aduh. Ih, aing pausan ambruk moal gitu euy. Ah. Euy aduh. Ih, tiris-tiris teuing euy di dieu euy. Keur modal wae ge tiris ieu teh. Ih. Ih, anjing sugan ieu modal we coba lihat nih. Panas yang tai ieu mah. Anjing. Aduh. Ih, dah, lega ieu mah anjing yang tai aing isa panas ieu mah euy. Akibat loba teuing murah konje sugan. Ah, lega euy. Nah, ini pakai cemplung. Alah, buat caduk tinggalin sarung euy. Ini coba sarung nang minjem Mang Deni ieu. Cong tempo. Ah, dah heuh anjing karoneng kieu.